Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jalan-jalan ke Pabuaran. Di Pabuaran banyak orang yang Agustusan beli tundunan. Wahai ka para santri anu teu Agustusan di karobongan eta ulah sampai pundungan. Alhamdulillahilladzi faddala bani adama bil ilmi wal amali ala jami'il alami wassalatu ala Muhammadin sayyidil arabi wal ajami wa ala alihi wa ashabihi ya nabiil ulumi wal hikam. Walidalika qala fi kitabi awamil nahu al ibadatu hasanun sawabuha wal makna wasurah wallahu a'lam bil muradi ala sabili tabaruk la ala sabili murad. Hadratil mukarramun, para santriyin wa santriyawati, waman hadara bihadal makan kuluhum as'adakumullah. Salawat wa salam mugia simlipakeun ka paduka alam Nabi Agung Kangjeng Nabi Muhammad. Alhamdulillah dina saah anu sangat barokah bertepatan dina bulan Agustus tanggal 17 tahun 2024 HUT ke-79. Semoga Indonesia merdeka barokah, amin. Munajat dina wengi ieu urang anu kahiji pamudah-mudahan urang dihampura dosa, amin. Salamet ti ieu dunya sampai akhirat, amin. Salamet dohir, salamet batin, amin. Ya Rabbal alamin. Ayeuna di berbagai pelosok baik di kampung maupun di kota keur ngarayakeun Agustusan hari kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-79 tahun 2024 sangat dirayakan. Henteu katinggalan urang ge leuletikan ngayakeun. Mudah-mudahan urang sebagai warga Indonesia, mudah-mudahan urang merdeka dohir, merdeka batin, amin. Akur jeung nu caramahna pakaianana merah putih. Merdeka aya dua, aya merdeka dohir seperti negara urang, negara Indonesia. Ieu geus katingali ku sadayana merdekana baik
di kampung maupun di kota. Ku merdeka-merdekana ieu negara Indonesia alhamdulillah santri belajar bebas, santri masak siang atau wengi bebas. Baheula mah keur dijajah ieu Indonesia sebelum merdeka, santri eta lamun masak ti wengi atau ti siang susulumputan, sieun ditembak ku budak Belanda. Kuari mah bebas santri, buktina bebas santri lalaki daradut awak nage. Aya nu masak sapoe sapeuting 3 kali, buktina bebas. Santriat Masya Allah mani daradut lempang nage gaya bag bae ku gendut-gendutna. Ieu santri baheula jeung kuari beda. Baheula mah santri sebelum merdeka Indonesia karuru awak nage calengkring, teu kaurus susulumputan, masak ge susulumputan, mam ge sap kapanggihna bae. Parwasa be baheula mah santrina mam ge sakapanggihna bae kuari mah alhamdulillah setelah Indonesia merdeka alhamdulillah santri barokah. Buktina santri barokah, santri di akhir zaman tahun 2024 carang anu awakna karuru gorendut. Tah nu kori tadi teh saha tah? Suhri beuh meuni gendut jasa. Barokah. Masya Allah. Itu barokah dohir katempoan ku urang. Barokah ieu negara Indonesia merdeka, urang ti kampung ngeunaheun teu aya nu ngejar-ngejar, ti kota ngeunaheun teu aya nu ngejar-ngejar lantaran tos merdeka. Masya Allah, itu merdeka dohir anu katingali ku urang sadayana. Anu kadua aya merdeka batin. Ieu nu hese merdeka batin ieu. Ngomean batin urang teh hayang salamet di dunia sampai akhirat ieu hese. Santri hayang salamet di dunia sampai akhirat hayang. Santriat hoyong salamet hoyong. Nah, mun urang hayang salamet batin eta urang kudu daek musawarah. Musawarahna anu sieun ka Allah. Margi lamun urang musawarah anu sieun ka Allah, engke urang kabawa sieun. Pan eta musawarah budak, lamun urang musawarahna jeung tukang nganjang atuh kadituna ge atuh kabawakeun nganjang. Lamun urang sok musawarah jeung tukang main bola atuh kadituna urang atuh kabawakeun main bola. Mun urang musawarah nyeta jeung tukang maling motor atuh kadituna urang kabawakeun maling. Mun urang sok musawarah bae jeung anu bercinta atuh urang ge kadituna udah lope bae. Teu kaur alopiu. Terang alopiu santri. Aku cinta padamu. Bahasa Arabnya mah ana uhibu ilaik sajdatan fakot. Saya mencintai kamu, yang lain tidak kelihatan. Itulah yang dinamakan cinta. Jaja Miharja mengatakan cinta
itu buta. Kalau cinta sudah melekat, tai kucing pun rasa coklat. Masya Allah karim. Sakali deui santri urang nyaeta teh hayang salamet batin. Ulah hanya merdeka dohir bae nu diudag-udag. Ieu ge batin urang hayang merdeka. Ieu hayang merdeka batin teh hayang salamet di dunia sampai akhirat teu mudah. Urang kudu daek redejengan anu sieun ka Allah Subhanahu dibejakeun dina katerangan qala Ja'farus Shadiq radhiyallahu anhu li Sufyan as-Tsauri rahimahullahu sawir fi amrika ma'alladzina yakhshawunallaha ta'ala wal makna wa surah wallahu a'lam bil muradi ala sabili tabaruk la ala sabili murad. Parantos nyarios Ja'far Shadiq, gagahnya ngaran Ja'far Shadiq, lain eta ngaran Kemod. Kemod rada bagus kene, barang eta ngaran jelema Arisin. Mau motor buung benang ku polisi di Palingping. Siapa nama kamu? Arisin Pak. Cik polisi cina ulah isin Arisin Pak. Cik polisi ulah isin Arisin Pak. Nama saya Arisin. Oh Arisin cik polisi. Pada tanggalan halain kapan? Masya Allah. Aya etapan ngaran anu halaun ngaran Pacul. Masya Allah. Aya jelema ngaran Pacul. Dina hiji waktu petani arek nginjem pacul, kamang pacul. Dongeng orangnya. Mang pacul, kami nginjem pacul. Cik mang pacul ngajak gelut dia kain. Batur mah sebenarnya nginjem pacul. Ngan sari kasinggung meureun mang paculnya. Padahal ulah kasinggung. Ngaran dihalaun dia ngaran Pacul. Masya Allah. Ngaran mah atuh henteu doang Ja'far Shadiq atuh sahabae. Doang eta latah. Doang urang leuwih muja Jamaluddin. Gagah. Sugan Haji Jamaluddin penceramah kondang maut aya gantina kitu. Pan aya paneta ngaran anu dihalaeun aya. Qala Ja'farus Shadiq, cik Ja'far Shadiq nyarios kieu. Li Sufyan as-Tsauri ka Sufyan Tsauri rahimahullahu. Cik Ja'far Shadiq teh ka Sufyan Tsauri. Di dieu ge aya Sufyan. Tapi eta mah Sufyan biasa tama. Mudah-mudahan Sufyan ieu ge mudah-mudahan supaya katitipan ilmu Allah amin. Supaya sabar amin. Barokah amin. Ja'far Shadiq nyarios ka Sufyan Tsauri nyarios kieu sawir pi amrika. Kudu musawarah anjeun tina perkara anjeun. Musawarahna ma'alladzina yakhshawunallaha bareng jeung anu sieun ka Allah Subhanahu wa ta'ala.
Lamun orang musyawarah jeung nu sieun ka Allah ke urang kabawa sieun ka Allah. Gara-gara urang teu sieun ka Allah salah musyawarah. Ieu tahun 2024 loba jelema salah musyawarah. Kala musyawarahna jeung jelema anu ngaku-ngaku wali kitu bae di akhir zaman. Aya kuari teh keur pilar kuari aya nu ngaku wali. Singkade santri ulah pati percaya kana kitu. Singkade eta lain wali asli, wali kuntul. Wali ge paling dage di tengah sawah. Lantaran dibejakeun ku ulama ahli tasawuf laisan wali mayudhirul karomah. Lain wali anu sok nembong-nembong kana karomah mah. Wali mah teu hayang kanyahoan manehna disebut wali. Bahkan aya hiji wali kanyahoan manehnana kawalianana langsung minta maot ka Gusti Allah. Gusti geura maotan abdi lantaran abdi kanyahoan ku jelema wali. Aing geus kanyahoan mah abdi bisik di udag-udag ku jelema. Ieu mah di akhir zaman aya nu ngaku-ngaku wali bisa ngobrol jeung sireum kitu bae, aneh aing mah. Aya ge nu bisa ngobrol jeung sireum Nabi Sulaiman nya. Bisa naik ka langit, bisa ngobrol jeung Gusti Allah. Nu kitu mah lain wali. Wali kuntul atau wali di tengah sawah. Singkade santri, mantakan musyawarah eta ulah samarangan. Bisik musyawarah urang jeung anu ngaku-ngaku wali. Aya deui kuari mah nya eta teh ngaku-ngaku Muhammad, ngaku-ngaku nabi akhir zaman. Masya Allah, ya aing nabi saha cenah ngaranna Tugimin. Goreng amat ngaranna Nabi Tugimin. Lamun dibaca burung dibaca ku urang sallallahu ala Tugimin, sallallahu ala Tugimin. Nek nyangkan hati dibaca naginya. Teu cara nabi urang, nabi asli, Nabi Muhammad geunahan dibacakeun ge shalawatna sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Sikade sakali deui tah diri urang teh merdekakeun ieu hate urang sangkan salamet di akhirat. Di antara kuncina cik ulama urang teh kadah musyawarah jeung jalma anu sieun ka Allah Subhanahu wa taala. Aidax musyawarah mah anu sieun ka Allah sugan urang ka bawah sieun. Masya Allah karim. Seperti itu. Santri singkade ya di akhir zaman. Jadi santri di akhir zaman itu singkade cita-citana kedah luhur. Sanajan kolot aceng lain kiai, sanajan ibu aceng lain ustazah, sanajan keluarga aceng jalma teu gaduh, ieu cita-citana kedah luhur bae tina mencari ilmu. Pamudah-mudahan santri tiasing harasil ilmu. Allah amin. Ieu belajar ulah dianggap enteng, pangluhur-luhurna perkara, sehingga dibijakeun dalam kitab Ta'lim Muta'alim wa Talabul Ilmi min a'lal umuri, ari mencari ilmu eta tina pangluhur-luhurna perkara. Ieu gagah santri ieu, masya Allah. Gagah santri kakak mah teu sanggup ieu ka santri micak taina teu sanggup. Cita-cita lagi luhur
Masa depan lagi bukan hanya urusan dunia nu diharapkan sampai urusan akhirat. Gimana saya kalau sudah mulang ke rahmatullah, biar selamat nyukang siratul mustaqim. Nu dipikirkeun lagi geus cukang siratul mustaqim sandri mah bukan main-main. Ya Allah karim, ieu santri teh masya Allah derajatna luhur. As-santri warasatul ulama, al ulama warasatul anbiya. Santri teh warisan teh ulama, al ulama warasatul anbiya. Dibejakeun dalam kitab Hulasoh wa ma yalil mudofa ya'ti kholafa. Kolak bahasa keren santri in this sopel then istun in this war. Santri adalah yang terbaik dan lebih terbaik daripada pelajaran-pelajaran yang lain. Hidup santri. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Luar biasa santri. Masya Allah. Eta cina santri di kobongna budug baik los teuing eta mah cobaan. Santri lalaki lempangna aregang. Mesti aneh ngalaman kakek baheula budak bobogaan gempoleun. Di Garo wanci dohor digibrikeun tidak samping mani ting perulu. Dong cacaka orai. Ai santri awe mah telok kabeja gempoleun mah. Ngan manehna mah kadang-kadang bengkak bobogaan. Nah mata kebongkak bobogaan santri awewe lantaran dahara jeung delan bae. Sedangkan delan eta bauna sarua jeung bobogaan eta. Jadi kan itu sok bengkak. Bengkakna teh lain putih beureum. Insyaallah karim. Awas sekali deui santri teh cita-citana kadah luhur. Wa talabul ilmi min a'lal umur, mencari ilmu eta tina pangluhur perkara. Wa as abiha jeung pangangel-angelan perkara. Ku angel ieu masyaallah ieu aya bisa ngaji teh ya. Cageh urang. Laun mas santren teh urang geus tamat Iqra kudu kana Quran ageng, geus tamat Quran ageng ngaji amil, geus tamat amil jurumiyah, geus tamat jurumiyah matan bina, geus tamat matan bina ngaji ngelal, geus tamat ngelal laju ngasal, geus ngasal laju sapina, terus takrib patul muin jamul jawame, laju nyaeta tafsir Jalalain, tafsir Tusawi, tafsir Hojin, tafsir Jamal. Loba ngomong tafsir Jamal, Jamal keom Ipan sareng aing cenah. Masya Allah karim. Hese kan, tapi sanaos sabar jeung hese akalan bae ku urang. Manjada wajada, siapa yang sungguh-sungguh insya Allah tercapai insya. Nges hasil ieu ilmu Allah pakai ibadah ka Gusti Allah. Eta ibadah teh masya Allah ganjaran dibejakeun dina murad amil teh nahu al ibadatu hasanun sawabuha. Ari ahli ibadah eta ganjaranna gede luar biasa. Geus tilik nihal eta ieu santri berjamaah ulah sok dilaurakeun dohor asar magrib isya subuh eta teh ku urang ulah dilalawora. Mun katinggalin kodo praktekna gurukeun nya teu bisa atahiyatul gurukeun kurang pan aya santri anyar mah atahiyatul kieu lah kadinya lah santri anyar mah pan kieu kadang-kadang santri anyar mah kapan terangkan piki kieu kapan silakan lagi di luhur kieu aya nu kieu nungkup bobogaan gawe naon sidakap mangkap pembogaan aya nu kieu sidakap
digigir kosnek nyabut golok gawe naon tage gitu laju santri anyar aya nu sidakep di dieu gawe naon nyata tes kos nyata teh nungkup nyenyeh bisik dicoel batur. Masya Allah gurukeun ta ibadah ta terutama santri anyar bisik can bisa aliyah peribadahan pikihna leletikanana sapinhana gurukeun kanu tos arageng insyaallah ibadah urang lamun digurukeun aya salana Allah lautan hampura amin ya Allah ya rabbal alamin. Geus sakali deui merdeka teh aya merdeka nyata dohir aya merdeka batin. Merdeka dohir katempoan ku urang warga Indonesia alhamdulillah baik di kampung maupun di kota alhamdulillah merdeka. Urang ge santri mudah-mudahan perdekakeun ieu hate urang supaya urang nyaeta teh wow ka Allah carana urang kudu daek diriungan jeung para alim ulama deketan musyawarah jelema anu sieun ka Allah anu tadi patos dijelaskeun mudah-mudahan urang sakali deui urang jadi hamba Allah anu salamet di dunia sampai akhirat. Terakhir sampai ditutup yuk urang nyaeta teh sholawatan heulan supaya urang menang kabarokahan. Salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah. Sakitu anu kapihatur mudah-mudahan aya manfaat sareng barokahna buah tomat buah beteuy tamat euy. Billahi taufiq wa hidayah wa inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.